Ye, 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 tinggal ye, buru ye. Oh, Kang. Kasim. Oh. Benang tuh. Benang tuh. Ciga gugurubugan, Kang euy. Tah. Kakang misalkan. Kudu naon. Bujurana sana. Tong di bejaan sia. Tong bejaan. Agak lo. Aing lah. Alhamdulillah kajeningan. Ayeuna mah maraneh geus haratam. Ayeuna mah urang langsung ka padepokan ka ditu urang leleson di ditu. Kang. Hoi. Tungguan. Ka dieu ye, ka dieu. Aduh. Aduh. Hah? Di mana ai laing sia teh ka ieu? Itu si Abah geus nuan. Dasar. Jules sia mah. Teh hah? Aduh. Menang peucang Kang tadi teh mata kurang gegeroan teh. Di ditu cokoteun. Peucang. Heeh. Kan sukuna teh tilu. Nya mah tilu. Oh teuing atuh. Ya kelainan eta mah. Heeh, aya naon cing urang capek ya aduh. Tong loba ngomong. Urang geus latihan capek-capek urang santur ke si Abah. Si Abah. Heeh. Aya naon? Teuing. Mere liwat itu. Oh, mere kieu. Heeh, teuing. Ayo. Kitu mah ayo benar. Heeh, Kang. Ayo. Kamarana incu-incuan teh dasar garejul boa. Tuh geuningan si Jali teh. Kamana wae ai lain ku kami diteangan tiap tadi mun nyeri beuheung sesongeteun. Bah. Bah. Mana si Abah teh? Bah. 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 Iya, hareupeun. Kenek. Ah, dasar murid kawalat. Ka dieu Karsim ye sok Abah yo. Tinggalkeun wae itu dah si Sakang mah. Puguh batur capek keneh teh. Bah. Di mana jalur hidup teh? Kata salah pecang, Bah. Ah, paling oge geus molor maneh mah Kasim. Tingali kakang atuh latihan, latihan meh jagoan. Hees jeung hees tapi aing mah pucang. Geus sia mah. Bah. Ieu kami ngumpulkeun maraneh teh geus tangtu maksud kan. Minangkana dina akhir pamagah kami geus kurarasaan mah geus diketrukeun kabeh di kami teh. Cikan kami rek nanya ka maraneh. Geus apal cangkem kira-kira nu ku abah geus diturunkeun ka maraneh teh. Hah? Apal bah? Apal kuring mah bah. Mangka hade ulah apal-apal tapi pas ditanya babelek-bekan tengah jawab. Mun si ieu, si ieu mah nirono wae ulangan PPKM kamari bah. Kumaha tah cing? Lah, ku ai kamari akang. Naha? Diajak ka tonggo geuning ku abi. Kalah kang udah-udah grana. Tong dibaja-baja. Jang bah. Iya. Geus tangtu ilmu teh anu ku abah diturunkeun ka hidup teh. Geus tangtu aya tujuan ka ditu. Keur kahirupan masing-masing, ya. Atuh keur kahirupan baralaya oge. Ya. Urang teh boga tujuan. Euy mah si akang main mah. Ini. Bah, geus lapar bah euy. Kelanan aing can parah. Masuk berubah. Cangkul mah aduh. Jadi urang teh kudu kuat jiwa jeung kuat raga. Kuat. Anu hartina lamun jiwa meureun urang teh kana pihartieunana kana bersih na hate. Cang bulan 14 daya genek malukbek jeung sasama manusia. Itu atuh ragana badan sakujur. Tanyakeun Kang. Bujur cenah bujur. Ah. Sakujur. Badan sakujur lain sabujur. Ah. Tuh. Disoledat wae maraneh mah puguhan di pagahan. Bah, itu rek nanyakeun, Bah. Adi lanceuk perguruan teh ai adina mana lanceukna mana kudu. Ai cek abah mah. Lanceukna mah. Iya. Tah, iya atuh bah. Tuh. Nah, iya. Ya iya lah ieu mah. Awakna gede. Awakna. Tuh. Jangkungna ieu. Gede ieu mah. Eta mah jangkung hungkul. Buka. Ai urang mah geus buka, urang mah ya bukan. Urang geus jabri. Didinya mah tibang biwir we ya bukan. Eta nama jam itu jabri. Kumaha akang we ai kitu cara nama ah. Kakangna ieu. Kumaha akang. Dilajeng bah. Tapi ka mana tadi teh nya? Balik bah. Tingaraga jiwa nu tadi teh urang kudu kuat hartina hate urang teh kudu bersih. Bulan 14 teh geuneuh teu maleukeuk jeung batur sabatur ulin sabatur salemur satatangga urang teh kudu hade ulah suudon. Siap. Tuluy ayeuna kana raga. Raga anu kumaha Bah? Raga teh nganu harti badan sakujur. Dimulai buuk salamar mun-munan nepi ka dampal suku. Ieu mah bukan. Ieu mah bukan. Bah, si akang mah kabidi kabidi deui bah kumaha wae teh bah aduh. Heuh, keun bae da kudu aya. Awi ge moal lempeng kabeh tina sadapuran teh. Sok aya anu balelo. Aya nu bucitruk. Aya lain bah. Ieu mah anu ngerasa sedih mah kamari bah. Heeh. Caritana diajak moro ku si akang teh. Moro. Caritana teh abdi teh itu orang meser seupaheun ka warung teh, ka warung teh bah. Ari teh orang meser seupaheun teh da ari abdi teh teu nyalak artos teh tapi warang nyanyu ku si akang teh. Oh, ai caritana abdi mah mangkat teh ka lebak, pedah abdi lila teuing caritana teh. Disusul ku si akang. Atuh abdi didegung-degungkeun gerabah rek kumaha ari kitu bah. Ulah belegug sia mah tidak boloho dibawa ka ditu ka dieu teh mah ngerakeun sia mah. Pedah piwarang meser seupaheun ya abdi ka meser bat nyamuk naon bedana keur seupaheun jeung bat nyamuk. Sia mah. Oh, pantes. Sia mah otakna ge dina ieu bang. Kebelet teh aduh aing mah ngerakeun sia mah. Ulah ulah kitu nya jeung dulur mah. Lamun aya dulur nu salah urang bere ku urang. Oh, bere. Lain bere ku urang pengertian. Jelaskeun salah tur genah itu ngajelaskeunana. Ulah nyempan bari jeung popolotot ulah cangkeng ta eta. Eta teh minangkana mah wujudna tina naon anu ilmu ku abah diturunkeun ka hidep sarerea. Henteu henteu aya anu dipilih kasihkeun kabeh oge. Rata istuning ka maraneh kabeh teh. Teu aya teu aya anu ieu mah malanceukna ieu mah adina henteu istuning diratakeun ku kami teh. Ieu teu geuneuh teu malek mah kaca abdi mah. Dibere naon bah sok buru lah keur bakalan ke jaga ka kota rek merantau lah. Cikan. Ieu teh aya opat batu. Keur naon wae bah, keur naon wae bah. Ieu ieu keur herang eta mah herang herang. Herang. Siga sirah maneh. Siga ieu bah herang eta mah bah. Ayo ayo. Cing urang parasotkeun aya namanya bismillahirrahmanirrahim. Ieu geus milik maraneh kabeh meureunna. Abah mah da. Sesemet dieu we meureunan. Gitu. Gimana bah meh hese bah. Tah ieu. Nu beureum hiji maneh tah ieu si nu maneh. Sarua sarua Kang beureum Kang. Sarua. Sarua nya. Terakhir ka maraneh. Ilmu nu ti abah nu diturunkeun ka maraneh teh jaga cing dina pake dina aya jalan bener. Siapa? Nulung kanu butuh nalang kanu susah. Kana susah. Tah kitu ti abah titi rajug maraneh geura mararangkat sugan anu hiji ka dieu rek ka mana wae ka ditu mah teu langkung aya nu hiji sugan ka dieu. Tah kitu ti abah mah sakitu ayeuna ti abah ditutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pamit atuh ya, Bah. Sok. Salamet bra kasep. Amalkeun ilmu nu ti abahnya dina jalan bener ulah dina jalan salah. Insyaallah bah. Oh, gitu. Ku abi ditampi ieu jurus penemu jampe pamakaian nu ti abah dikuprukeun ka si Kudu eta mah kudu ulah salah make ulah salah make. Aduh. Ayo lila teuing. Wah, Aduh. Mereka belah kencak ka ditu rek ka Amerika abah. Kalau angelas juga ditu kan. Maneh mah paling Aya oge. dina bener. Ah, paling ke lemur. Ayo bah, dadah bah. Abdi mah bade kanu lemur paling lebak we Ya, bah, ya. da karunya geuning paling lebak tuh pagaweun seueur geuning muning bayatak abdi mah bade di dinya we bah. Nya sok. Mang Asal abah. dina positif. Assalamualaikum bah. Waalaikumsalam. Kang, ayeuna waktuna urang kapisah. Sabaraha puluh tahun urang babarengan. Geus ngajalankeun sa piheuyekan urang Kang. Teu kudu bisa satu kata-kata. Ilmu penemu jampe pamake ti si abah samplokeun ka urang. Mohon. Ayeuna urang pake, urang ngalalana ka kota. Akang mereka Amerika, ayeuna mah mpek rek kemana wae. Kang abdi mah bade ka lembur nu handap we Kang karunya tuh sabab pigaweun di handap. Mun kitu we Kang. Urang ngadu nasib, Mohon. baheula-heula sukses. Amin Kang. Mawa ilmu ti si abah. Assalamualaikum Kang. Amerika ieu. Wilujeng patepang deui Kang. Ayo ye Amerika.